Kenate bulan Muharram. Bicara bulan Muharram adalah bulan hijrah. Jangan Anda punya pikiran bahwa hijrah teh bulan Muharram. Sanes. Hijrah nama sami sareng kelahiran bulan Rabiul Awal. Hijrah Kangjeng Nabi ti mana ka mana? Di Mekah ka Madinah. Hijrah teh punung lain, belik lain, bukan. Strategi berdasar wahyu. Namanya strategi berdasar andai tidak diperintahkan untuk hijrah ke Madinah, beliau tidak akan hijrah. Perih, nyeri, ripuhnya harapan kafir Quraisy di Mekah adis yang harapan kita tak tangguhna Rasul diboikot, dihina, didera, anak buahnya dibunuh, dicambuk, ditusuk dengan tombak. Ia tetap berdakwah sesulit apapun. Dibujuk akan diberi harta sebanyak-banyaknya asal berhenti mendakwakan Islam. Mau dia bersumpah, andai bulan disimpan di tangan saya tidak akan berhenti mendakwahkan ini. Waduh, eta hebat. Tapi ketika Allah yang maha melihat bahwa kekuatan akan datang tetapi harus dibantu oleh orang-orang Madinah, maka Allah memerintahkan untuk hijrah. Wa idz yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Panjang cerita lalakona mun dicaritakeun moal beak 3 jam tentang hijrah. Cukup saya katakan betapa berat perjalanan hijrah. Yang jelas tanpa Rasul hijrah, Islam tidak akan sampai ke Indonesia. Gitu ya bahasana. Nah jenah. Andai Rasul tidak, maka Islam. Sebab kekuatan kafir luar biasa. Bahkan sudah pindah ke Madinah pun masih tetap dikejar, diperangi. Terjadilah perang Badar. Pasukan Islam sangat lemah. Wa antum adillah zalil. Ada dalil kudal, pemberi petunjuk. Dalil, alasan, pemberi petunjuk. Ayat zalil, kalau kuzal hina, zalil itu. Wa antum adillah, pasukan Badar itu pasukan hina, maksudnya hina, rendah, lemah dari sisi kekuatan. Jumlah 313 kurang lebih, melawan kafir 960 lebih, sering disebut 1000 kafir teh disebut sok 1000. Persenjataan Islam morat marit, kafir senjata lengkap. Perbekalan mukmin morat marit, kafir lengkap. Makanya ketika bertemu kafir sangat bersemangat. Nah sebabnya pasukan sakit itu mengan seperti luan aing sekali ngegalai ge modar sih. Itu yang mendorong kafir menjadi bersemangat melihat umat Islam sedikit dan bedog nage bedog ronghek. Yang paling prihatin pakaiannya, cuman dalam filmnya nggak diperlihatkan aja tuh. Kok pajajian sekarang jadi begitu kalau membahas ginian? Apaan Sarah Bukhari boga 2 nama, boga Kustulani, boga Fathul Bari lagi boga 2 set deh. Tuh ti Abah dan Deni ya di Pelabuhan saset, sarang di Jakarta saset. Baik, sama Mehtalkin ya. Hadirin, diantaranya banyak sahabat Rasul yang hanya menggunakan sorban compang-camping dibagi-bagi ke menutupi gagaduhan we. Saking miskinnya pasukan Islam. Allahu Akbar. Mantak cek anak kudu jadi pasukan Badar. Karena itu di NU selalu dibaca sholawat Badar. Bukan hanya lantunan sholawatnya anakku, ikuti prinsip-prinsip kemampuannya. Wa antum adillah. Jumlah seetik, persenjataan lemah tapi kuat. Bagi umat Islam, kenapa jadi berani melawan? Padahal jumlah sedikit, karena Rasulullah yang tidak pernah bohong sudah mengatakan, kamu ditunggu di surga.
bidadari sudah menunggu. Orang Arab nggak ada bidadari mah tuh nyedat jadi aing rek perang tika modal aing sabab paeh aing berarti jadi aing kafir berani hidup sedangkan Islam berani mati di dinya ripuhna panci itu masih eun paeh kafir mah pasukan Islam hayang paeh ribuh pak ngalahin jelema hayang paeh wow disebut teh banteng ketaton ngamuknya luar biasa jelema hayang paeh wah sok padaran aing sia sok encan wae ting kitu ting henteu dipetakeun aing kitu kira-kira Allahu Akbar ana mah sok ceurik Pak amun maca syarah hadis Bukhari nu ngajelaskeun perang Badar ya butut-butut si Jejen kunaon sukses nyieun pasantren di kampung Baulisung masyarakatna ex komunis make semangat Badar set tata santri-santri awal tahu sabaraha ajengan di dia 80-an 8 hiji uing lagi cicing di saung butut tadi belah lebak sok nyeum beas teh ka manehna malah da teu daang panulingan teu mana make semangat Badar luar biasa nya jadi henteu kieu Kang arek berjuang da abdi mah cengan tos masantren kumaha atuh jadi sebenarnya cek na jero hate geus lah jangan tong ngajak wae dewek pusing ka sieu teh nah hate mangan ieu na we bahasana diatur jujur sia urang nagrok bapak ka situ mah pusing lin ka dek teh hayu ngajak ngagerakeun berjamaah ngajak manakib segala rupa pan Badar aing mah ceklanana Badar aya si Badar piminantuan mah enok aduh bagaimana ini Neng Evil manok marah terus bagaimana eta masih Badar tukang bubur naik haji si uang ngomong sok kemana mana pangageingkeun maneh geus tunuh akhirnya kalah menang pasukan Rasulullah menang pasukan Rasulullah menang loba sahabat anu can capek perang teh itu kunaon teh can capek eun geus menang deui nya kenapa sampai demikian karena Allah memberikan pertolongan kenapa Allah memberikan pertolongan karena ikhlas karena hegra merjuangkeun agama ikhlas aya wae pitulung Gusti punten lain hayang dipuji anu sok maranakiban ka dieu teh lobaan saeutikan baan kungsi sugan manakiban eueuh sangu sahuap-huap acan aya wae nanti mana duitnya itu menang kitu teh perang menang diajar ikhlas sekalian orang tanyakeun maaf beribu maaf tidak bermaksud merendahkan ini sekedar bertanya di Kabupaten Sukabumi aya sabaraha pangersa kiai nu tiap bulan nyuguhan jelema 2000 ungek gideg teh coba sirahna cing puguh oh kieu ai kitu mah kitu we atuh jelema jauh-jauh paralat purulit ngaliwatan leuweung coba tiris da datang ka dia dong teh eta teh lah yang katepaan ikhlas da pinter mah loba di mana ge ucu pinter mah loba kang pidato loba tukang ngaji sumawana Sukabumi mah jagona anu diterangkeun bab koret bab berehan gitu tapi nu nerangkeunana kedul mereh kumaha sorry maaf hadirin rahimakumullah seperti itu jadi salah satu sahib Rasul sajana si Uwama tara nyebut sahabat kahiji tara kalau teman Rasul satu bahasa Arabnya sahib lamun loba sahabat
eta teh kental teh hiji ge sahabat urang mah coba omean lah ngamimitian geura saeutik-eutikeun. Sayyid Abu Bakar sahibur rasul, Umar Utsman wungkul, Abu Bakar Umar Utsman sahabat kakarek atawa sohbun atawa ashab ya gamarna sanajan gamarna gamar imajinasi lah sama nama tama bisaan anu ngagamarna dikira-kira irungna kitu kali tong yakin ting kanu kieu mah nya eta mah sakadar naon sakadar ilustrasi nya imajinasi dirin urang teruskeun sahabat di antara sahibur rasul yang ikut perang Abdullah bin Mas'ud, coba sebut. Pernah mendengar postur tubuhnya? Ketahuilah Sayyid Abdullah bin Mas'ud itu tinggi badannya sama dengan duduk orang lain. Jadi kalau orang lain duduk maka beliau berdiri. Lamun teh jangkung ye, sanamina. Lamun tina pean kana mastaka aya 80 cm tah. Ayanya 80 70 segitu orang jengkalan hiji. Tah ti luhur tina mastaka hiji ka handap 2 3 4 80 aduh eta uha cenah bisa naksir apan insinyur nagrog di dia tukang ngatur bangunan kabeh ge aing oh diatur batur ku urang mantak aya nu namru aya nu ngagoler paduli teu salah konstruksi di pagawean nyieun tangga kitu wae urang atuh butut can ngadorok-dok pun tara diganti tuh duh ciri khas kiai mah ampun ku guru sugan ajengan jajan macam kitu oh nu beres bangunanna teh papaya kabeh kumaha oh nu beres bangunanna geus lah tong diturutan Abdullah bin orang lain duduk dia mah coba bayangkan perang campuh ngalawan musuh ieu sohib nu hiji titirilikan unggal ditanya muncul bahasa orang mah Ibnu Mas'ud ngilu perang moal piraku abdi ditinggalkan Gusti hayang ka surga abdi ge aya tuh ngilu kunaon make ditanya watir nya sagede kitu ngilu sekalian kasalira ngadorong semangat ai jelema jadi jelema tong sok luhad lahed kana jihad ikuti jejak Abdullah bin Mas'ud walau fisiknya sangat pendek tapi semangat jihad tidak pernah ketinggalan beda maneh awak jangkung gede tapi memenek maneh jangkung gede awak duit boga anu kang kana bi ahli badri ya Allah sabarna mah ai maneh maca sholawat bangun tara leweh da sholawatna sholawat hiburan matullah salamun jangan marah ibu-ibu wong saya yang mengadakan lombanya juga nggak apa-apa ngantong terus gitu wae malah ku santri di dieu mah sholawat badar teh di puasaan saminggu puasana macana 40 balik saeuting coba karasa teu kumaneh eta na pek wae wa geus encan eta urang mah ngijazakeun pan saya geus beres sholawat nariah bare to hek rek dipecahkan supaya sholawat badar ulah dianggap lagu hiburan wae ungal grup gamus grup hadarongan aya we sholawat badriahan mah geunah dilagukeunana bahar basi teh jangan kumaha we ngalagukeunana anu kieu salatullah salamullah kumaha salatullah salamullah kumaha we teh mah numawana ngan nu muasaan mah siga eueuh coba jamaah zainiyah tong mung disebutlah maneh teh jamaah naon coba maneh nanya jamaah zainiyah angkat tangan we angkat tangan bek kitu lah bek teh jamaah zainiyah aning loba euy urang jarah yu
wali songo ongkosna ting sabaraha berena 500.000 tak gitu sok orang rencanakan setahun sekali jamaah pengajian azainiyah. Apakah itu jamaah majelis taklim pengajian mingguan bulanan tong umum lah sebenarnya nama orang mah zikir nama di bawah surya laya mursyid nama Syekh Abdul Qadir mursyidna Kiai Haji Ahmad Sohibul Wafat Tajul pangarsa Abah anam ajangan jajan mursyid lain cing tarik kayak ngomong lain gitu mursyid lain tak gitu mursyid mah pangarsa kudu kitu we dina diajar tarekat ceh mang penggeus maot guru mending ku aing urang palitekeun ieu jelema jadi selerisna mah perwargi mung aing naudzubillah min dalik kikituan entau tos beliau mursyid nama beliau urang mah kieu we jadi murid mantena pan keur ngomongkeun Abdullah bin Mas'ud ditanya dengarkan yuk sama-sama tanya ayo barangkali kamu punya target dalam perang Badar ini ya Rasulullah. Kalau make ya Rasulullah tong Rasulu ya Rasulullah mah dina CD dina kaset ya Rasulullah kanyawan bodoh ya Rasulullah. Apa targetmu ngomong saya mah gak repot-repot pokoknya Abu Jahal bagian saya dengikeun anak buah Badar jelema nu fisikna panglemahna pangleutikna justru mentana jenderal nanti ditu Rasulullah meneting bingungna eta aduh ya budak cing ngukur diri atuh mun arek di ditu teh ngabunuh kitu ngabunuh kopral ieu Abu Jahal bagian abdi sekaligus memberi contoh kalau dalam berjuang jangan suka mengambil pekerjaan yang paling kecil ieu titah mangulan batu nyokotan ulah lemetna kitu santri dewek di dia kitu kayak ditaplek bujur cieu di dia mah santri teh baheula geus kitu we kudu jihad we wah cenah mung pesantren kalinya terserah sebab saya tahu pesantren-pesantren yang memanjakan santrinya sok ilmu sok intelek ternyata dia jadi orang malas nantinya. Nyi santri uing mah sok titah naon kumaneh titah daang komo tah geuning eta aya gambar si Asyaf lain ngomong pasukan Badar teh kieu we santri urang ieu geunah ya dianggo calik kesang santri dewe marukan ieu lain gawir tapi babeh mana ya menang gawe itu cu sadayana ge raos jango calik mangga cobian kieu we santri uing datang bapakna make mobil halus make Fortuner bapakna datang nanya budakna keur bapakna geus sapada anak aing dikieu naon ngamak babalik beungharso teh sia bapana da anak sia mah teu gablek naon ninggal budak gede bapana bangkrut banyak terjadi anak-anak manja dimanja karena orang tuanya kaya begitu dia besar dewasa ayahnya bangkrut perusahaannya jungkir da boga mobil lagi menang nganyuk bola perusahaan lagi loba dilongrong dan lain sebagainya jungkir tuntunan kedua itulah jadi orang-orang stres mun ku saya diomongkeun 1 2 3 4 5 sama boga babaturan salah letres teman saya waktu di pondok dimanja dia dimanja dengan saya kercicing di warung Hamim disebutnya teh si ieu masih balangsak disebutnya si Jejen aya babaturan anak nu samana namanya hampir sama mau disebutkan bisa ditepikeun kumaneh hampir sama we wedadari ti asrama itu teh ngegerowan ka Hamim teh ada
ai dedengan Hamim meureun jejen aya cek Hamim tuh buring teh wedadari kadinya santri putri bu wedadari itu datang ke warung karena kata Hamim ada. Begitu datang kadinya aya budak ieu hek bedegul hek hideung kerdaang dirinya jeung kurupuk. Aduh eta bahasana nu gareulis dikira si titik-titik ternyata si jejen pelem tak euy kan iga teh pelem. Aduh inung saya mendatang ke ponok atau mawa cau keur ka ajengan bari leumpang turun tina jeep nu keplok teh ning jeep baheula jeep 48 baheula macan aya carry Pak. Kalau ayah dia datang siapa dia Nissan Patrol waktu itu sama dengan Land Cruiser sekarang datang sakali mangsa lain malikeun ka nyeri mah dengekeun sia sekali mangsa. Satu saat saya jarah ke Pamijahan, saya jarah dalam kapasitas saya sebagai pengurus Majelis Ulama Kabupaten dengan mobil Mercedes, walaupun Mercedes tua tapi antik tahun 75. Saya ketemu beliau si dulu yang diidolakan karena anak orang kaya dan tampan. Saya tanya beliau, asa pulan mohon Kang di mana ini teh Manawi abdi mah kieu we. Subhanallah sihina dimuliakeun nya jadi pengurus Majelis Ulama Kabupaten nya buka pesantren gede dan lain sebagainya dakwah ka mancanagara si pulan nu diponokna keur dimanja jadi jelema teu boga. Allahu Akbar. Satu lagi si pulan teman saya dari Jakarta, saya bisa napalkeun bujur karena jok Mercy teh nu bapa manehna, Fiat nu bapa manehna, motor Vespa nu bapa manehna. Tapi dia anak manja, kuliah di Kuwait. Sedangkan saya cuma kuliah kastrologi weh, putar-putar. Bakar kastrol Bu, kastrologi itu di pesantren. Allahu Akbar. Subhanallah, Allah membalikkan keadaan. Dia ayahnya wafat, tanahnya habis di Mampang Perapatan. Sedangkan saya anak tukang kampung terus naik martabat. Datang ke sini, assalamualaikum bari ngeluh. Jen, maafin gue ya. Emangnya lu punya salah apa sama gue? Ya gue kan dulu sombong sama lu. Enggak apa-apa. Alhamdulillah. Cek simkuring dipanyokotkeun kunci mobil 5. Nih Ji, lu mau pakai mobil yang mana? Gua dulu kalau ke rumah lu gua selalu dibawa sama mobil lu. Sekarang giliran gue, lu mau pakai yang mana? Yang lebih hebat lu pakai mobil Majelis Ulama tuh supaya menjadi kelihatan sebagai pengurus. Ya kerelang kuling. Mau pulang ya, mau pulang. Nih buat pulang. Jangan gua malu, jangan malu. Lu dulu ngasih sama gua, sekarang gua sama lu. Banget. Boga anak di manja di ogo taplek poin sia. Teresep deh ka kawali murid anu sok ngogo-ngogo budakna teh geus mah gagal anak nangke. Tuh santri uing ngateunya. Dasar bajejen ai ngomong sok ngacapruk. Jadi Abdullah bin Mas'ud teh naon tadi teh? Pendek tapi dia minta apakah dikabulkan oleh Allah menurut rasio? Mana mungkin Abdullah bin Mas'ud ingin membunuh pemimpin besarnya kafir Quraisy. Izin Allah dalam perang yang sangat campuh seorang sahib Rasul, sampai hari ini saya belum tahu namanya siapa, nyikat awakna Abu Jahal. Yes. Luka Abu Jahal, tidak bisa bangun lagi, ngagoler. Barang nyawa narek dicabut ku Ijrail, cek Allah jangan dulu. Ijrail jangan dulu dicabut. Kenapa ya Allah?
ada yang pengen dengekeun sia Allahnya anak Abdullah bin Mas'ud kusabab milu taralak tirilik we coba euy ai ka dieu teh geura nya posisikeun jadi pejuang tong hayang jadi rangkono krengkenek entong di dieu urang sama-sama merendah syararia. Abdullah bin Mas'ud keur nguriling kapanggih ka nyahoan ieu jangot Abu Jahalnya dia bisa anting metakeunana jadi maneh seureuh ya ai geus kitu mah teu ngalawan atuh. Kalau Abu Jahalnya masih di atas kuda pakai baju besi mana bisa Abdullah bin Mas'ud melawan dia. Ini geus ngulahek cek Abdullah bin beak geus duh mudah-mudahan jadi Abdullah bin Mas'ud sekurang-kurangnya gitu. Hadirin rahimakumullah, Rasulullah sudah memberikan petunjuk bahwa agama Islam yang dihijrahkan ke Madinah dikembangkan ke utara ke Eropa, ke barat ke Afrika, ke timur ke Yaman. Tas Yaman dari daerah pak nges tong terus dia ngomong nak ade. Jadi ke timur dari Yaman terus ke mana? Ke laut he. Nges kadenya mati ka Yaman ka kidul mah. Peta. Tuh lihat. Ini Mekah ke sini ke Yaman. Kalau kita naik pesawat dari Indonesia, biasanya ke sini, Pak. Baru ke sini ke Jeddah. Ini Madinah. Ke Afrika ke sini. Mesir, Libya, Tunisia, Aljazair. Terus ke dia Islam nyebar. Alhamdulillah. Apa ajaran utamanya? Ajaran utamanya adalah iman, Islam, ihsan. Iman, Islam, ihsan. Berapa kaki? Jawab. Rukun agama Islam 1, 2, 3. Rukun Islam. Maaf, saya sendiri dari mulai kecil belajar dari diniyah sampai sanawiyah aliyah, rasanya guru nggak pernah ada yang mengajarkan begitu, sehingga sampai hari ini kita hampir keliru mana dinul Islam, mana Islam. Ini perlu dijelaskan. Bisa jelaskan dari Lampung sampai Aceh, dari Banjarmasin sampai Manado, sampai Sanggau, Makassar sampai Manado. Dari mulai Banten sampai Kupang saya sampaikan. Mohon doa nanti 28 29 kita merencanakan ke NTB dengan Pak Gubernur NTB. Di Indonesia ada 2 provinsi yang dipimpin oleh ulama. Jawa Barat oleh Kiai Haji Ahmad Heriawan Al-Hafiz dan NTB oleh keluarga besar Asy-Syafi'iyah. Oh, dulur sadayana. Baik. Jadi 3 kaki. Tripod. 3 kaki. Ta. Ieu layar 3 tuh sukuna. Tukang foto 3 sukuna. Dipatahkan 1 berdiri atau roboh. Yang populer di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, di Thailand, yang populer cuma 2. Iman Islam. Ihsan tara disebut-sebut. Budaya. Kalau ditanya, ek naon euy ka dieu cek ajengan nyuhunkeun doa pangersa hoyong dikuatkeun biasana tos weh siga-sigana buah-buah pangersa ge lamun teu ulin ka nagrog mah euy saumur-umur we kitu turun nek anak incu. Yang dibicarakan hanya satu lagi, jarang seakan-akan dia bukan rukun agama Islam. Bedakan rukun agama Islam 3, iman Islam ihsan. Rukun Islam 5, syahadat, salat dan selanjutnya. Saya ulang. Rukun agama Islam 1, 2, 3. Rukun Islam 1, 2, 3, 4,
budayakan ke keluarga, ke masyarakat ngomongna kitu. Para ustad mun pidato muga-muga orang sadayana ngariung di tempat dina raraga muharraman, dina raraga maulidan, dina raraga rojaban supaya kuat iman Islam ihsan. Jangan habis sampai di Islam. Dengan adanya Anda mengatakan hanya sampai Islam, sama dengan Anda mengkhianati Rasulullah, mengkhianati malak Jibril, mengkhianati Allah. Allah menurunkannya 3 kaki, dipotong hiji, jadi tinggal 2, robohlah Islam. Pakaian geus kawas kafir, gaya hidup seperti kafir, usaha banyak riba, akhlak tidak baik, ibadah lemah. Penyebabnya tah ia dipotongkan. Pak Kiai, kenapa umat Islam sekarang berani mematahkan itu? Disengaja grand skenario orang kafir yang menjajah di Indonesia kurang lebih 350 tahun mematahkan yang satu. Jangankan bisa melaksanakannya, definisinya saja masih giung, masih pusing. Saya menanya, ibu-ibu, bapak-bapak, tentang iman dulu. Jadi loba Malayu yang ngomong depan, banyak beberapa orang yang dari Jakarta asalnya bukan dari Sunda, yang dari Padang, yang dari Sumatera, dari Makassar, dari mana-mana, nggak paham bahasa Sunda, mentah karena Malayuan nya. Hadirin rahimakumullah, coba Bismillahirrahmanirrahim. Iman ada ilmunya, ada prakteknya. Saya mau nanya, ibu-ibu, bapak-bapak, sudah ada bekal iman dasar? Bekal dasar iman sudah? Saya mau nanya, siapa Tuhanmu? Apakah Allah itu ada? Apakah Allah itu pertama ada sebelum yang lain? Apakah Allah itu abadi? Wujud kidam bako. Apakah Allah itu melihat, mendengar, mengetahui, gagah, kaya, mengkayakan, pemberi rizki? Itu ilmu nauntah. Saya sekarang mau nanya prakteknya, praktek iman. Perhatikan, kumaha praktek iman cenah? Iman praktek iman. Buktinya kalau kamu sholat, praktek iman. Di ujung dalam niat dikatakan lillahi. Jadi usolli fardhu isya'i arba'a rakaatin mustaqbil qiblati adaan imaman. Tak eta ngucapkeun lillahi ta'ala, itu praktek iman. Sebab sholat yang tidak lillahi ta'ala tidak pakai iman. Patah satu kaki, gagallah dia. Jadi ada ilmunya, ada prakteknya. Paham praktek iman dia? Buktina dina usoli make nawaitu samagodin an ada ifarisya Ramadan hadisana lillahi. Nawaitul hajja lillahi. Itu praktek apa itu? Sekarang praktek Islam, sholat Islam, fikih, ibadah tauhid. Allahu Akbar, tata larana Bismillahirrahmanirrahim. Rukun sholat ayat 17, hiji niat, 2 takbiratul ihram, 3 maca Fatihah, 4 ruku, 5 tumaninah, 6 i'tidal, 7 tumaninah, 8 sujud, 8 tumaninah, 10 diuk, 11 tumaninah. Nah, terus ketika seterusnya sabaraha. Praktek tuh bisa dipraktekkan. Allahu Akbar, praktek takbiratul ihram, praktek Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin sampai akhir. Praktek ruku tuh, praktek i'tidal tuh, ada ilmunya, ada prakteknya. Sekarang ihsan, ada ilmunya, ada, harus tuntas. Anda belajar Islam, kiai Anda, guru Anda tidak memberikan yang 3 ini secara tuntas, hianat beliau. Anda dibodohkan. Ibadah Anda rumpung, buntung, patah, tidak sempurna. Sekarang definisi ihsan.
arek ku Sunda rek ku Arab rek ku Indonesia kumaha maneh sok pan tadi ge iman aya definisina, Islam aya definisina, aya ilmuna, aya praktekna. Sok ihsan nyaeta breng kira-kira barusan yang bicara semua sebagian besar sebagian kecil. Islam ti orok geus kumisan kitu geus jangotan geus incuan geus wisan kelanan can dititah tong sok eta jadi salah nuduh saya tong sok pindah ti heula ucu kembali ke sini tuh aya di euy balikan deui itu ngomong teh panese ngomong teh coba maneh ka dieu naik ke jadi panawari asa kitu we sada sieun-sieun acan jelema loba kieu diulang ya iman Islam aya ilmuna aya praktekna ihsan ge aya ilmuna aya praktekna ilmu ihsan definisi takrif diulang sadayana rek ku Arab rek ku Sunda rek ku Indonesia silakan dengan Arab dengan Sunda Indonesia atau Inggris please ya ihsan nyaeta tetep nu ngomongan saeutik ieu teh mu ngomong atawa teh nyaho angkat tangan nu teh nyaho jujur entong kieu jujur makia ngacungna andai anda tidak kena grog lain agul siapa yang bertanggung jawab terhadap anda eta ucu matak tong digogoreng uak masuk lila teuing ngajina nu matak jadi lila maneh banget bodohna nyalahkeun saya geus capek tiburang mula saya mengaji isuk mula geus ngalayan tapi kan kasihan anda ngaji terus-terusan eta teh kumaha teh muludan teh ngonang mau balik ti Jakarta teh ngan amek-amekan ngonang ti Bandung nyanyi mau balik teh aya nu kieu ini makanan pokok ini dasar ini wajib ini satu patah Islam anda patah hai itu ngomong Indonesianya supaya semua bisa ihsan adalah melaksanakan ibadah kepada Allah dengan kemampuan seakan-akan melihat Allah andai pun tidak yakini Allah melihat kita. Coba diulang. Ada loba nu ngomongna euy sunna ibadah orang ke Allah kalawan keyakinan kaya ningali ke Allah mun teu mampu yakin Allah ningali ka urang sakitu takrifna itu definisi ihsan. Saya minta ibu-ibu satu bicara ini wajib bu. Selama ibu tidak mampu memahami dan menerapkan ini maka ibadah kita sebenarnya tesah kudu bejakeun kudu dieceskeun pisan mah ngomong teh yang diogoh we tesah apaan rukun itu tilu teh langit rukun hiji mau dikabul ku Allah da cek Allah ingin mesena ge tilu kurang hiji teu kaji naon ieu teh sambal kudu aya naonna sambal cengek uyah kula orang datang naon ieu mah imah uyah jeung gula teu make cengek tuh ditolak. Allah memesan semua ibadah harus iman Islam ihsan lalu anda tidak pakai satu nyabayahna we ditolak. Ayo kudu dicentrekeun pisan ngomong galak mah kitu urang mah karunya we ka maneh umur geus sakitu belek-belek keneh wae kumaha ari ihsan teh nyaeta ibadah ka Allah kalawan keyakinan seperti nenyok ke Allah mun teu mampu yakini Allah teh nenyok ka urang praktekna tuh
Sekarang praktiknya, praktek ihsan kumaha praktekna, da lain ucapkeun lillahi ta'ala. Ihsan mah praktekna lain ku gerakan, lain ku babacaan, urusan kolbu. Praktek ihsan adalah munculnya kemampuan melihat Allah dengan mata batin. Ngomong, praktek ihsan adalah, duh kena ya guys beting kumaha tuh. Itu diomongkan heula tadi amanat tipun guru. Kemampuan melihat Allah dengan mata batin. Apakah ibu dan bapak masih hidup? Sekarang telunjuk si Uwa kelihatan atau enggak? Allah kelihatan atau enggak? Nah gitu, tete ngaranna teu ihsan. Sumuhun. Waduh, ini maju kena mundur kena, membahasnya juga Pak beresiko Pak. Kenapa ulama lain tidak bisa menyalahkan Pak Jejen? Sebab saya juga pasang kuda-kuda dulu. Sebelum saya menjelaskan makrifat secara hakikat, secara mendalam, saya persiapkan dulu: satu, ilmunya; dua, prakteknya; tiga, SK-SK-nya. Maka SK hula, dipilih hula dari muktamar. Setelah saya terpilih, mempunyai wewenang, baru berani membahas yang begini. Kiai-kiai yang tidak punya wewenang, tawarani ngebahas kabeh ente. Sebab kalau Anda membahas seperti ini, Anda akan disebut aliran sesat. Kenapa disebut aliran sesat? Nunrangkeun Islam sebenarnya, sebab mereka yang tersesat. Mereka tidak tahu ilmunya. Yang menerangkan seperti ini dianggap salah. Sebenarnya mana salah tanya teman ya, mending picana ihsan mah tuh pan kitu jadina. Duh, ieu mah jelimet Pak ngabahas nu kieu mah Pak. Ieu curug katingali ku panon zahir. Panon batin urang keur nempo ka Allah teu. Kumahnya cenah nempona kumaha? Lain nempo kudu katenyong baranyai kayakinan dalam diri kita bahwa di balik semua yang ada ini adalah ada Allah. Lain di balik tukang ngeunana nyumput lain. Salah dewe ngomong tepan. Disagigireun susah dewe, disagigireun kos nyong celok. Dijeroan dikorehkeun eueuh. Lah kumaha atuh? Kumaha deui ngomongna atuh? Di balik semua yang ada ini adalah Allah. Saya sudah berani mencontohkan dari dulu. Ya taplak lain. Yang bikin taplak ini si Neneng, maaf Bu Neneng. Suaminya namanya Pak Asep. Neneng meninggal duluan, Asep masih hidup. Ketika si Asep melihat taplak, yang mengatakan mama. Kata si Ujang anaknya, bapak gila ya, kok taplak disebut mama? Yang salah anaknya bapaknya? Nggak ada yang salah, sebab kemampuan makrifat si anak melihat taplak. Tapi kemampuan makrifat si ayah melihat taplak tembus pada mama. Piraku tuh bisa nu kitu euy. Ku hese ingat marah maneh. Saya tadi malu Pak, malu saya tadi di pesantren Al-Mursi, Miftahul Huda Al-Mursi. Rupina ayat Al-Mursi di sok hadir ka dieu. Pesantren yang besar, yang kokoh, sistemnya kuat, santrinya 2 lipat santri kuri. Kiainya jararago. Saya mendengar kabar salah seorang kiainya wafat, saya ke sana. Maksudnya takziah, sebatas datang mendoakan ke kuburan titik. Saya berpikir mumpung ke situ saya bertemu kiai-kiai utamanya. Saya masuk ke rumah kiai utamanya. Ketika saya sedang ngobrol sebentar,
Datanglah kiai sepuh yang lain di pondok itu juga. Punten seribu punten. Beliau menangis. Mana wajah jense mana? Da teuningal. Geus lila ngimpi. Ayeuna geuning papangi. Malu saya mah. Ieu mah pesantren. Pesantren anyar keneh ieu Pak. Can asup kelas-kelas teuing. Itu mah. Masya Allah. Adrian rahimakumullah. Eta kaset didangukeun ku abdi. Jadi kajian hikam itu ternyata jadi konsumsi pengersa para ulama besar, Pak. Ya, geuning teu heureuy. Padahal saya jelema bodoh. Ternyata didengar Al-Mukarramin Kiai di Tangerang kemarin. Kiai terima kasih. Naon kitu? Itu lu pembahasan hikam itu. Tak itu nu kieu tanu diomongkeun kieu. Itu nu ditayangan ku para ulama teh itu. Ulama ge hese yang menang nu kieu teh ucuk. Hese, komo jelema awam. Mata ku siwa dicontohan teh kana naon tadi? Taplak. Eta taplak menang nyieun pamajikan. Hege si Asep si Ujang sok bahili deh ka. Si Ujang atulah anak nah si Asep di balik itu sok itu nang tibalik malam ieu. Cek si bapak naon cenah nu taplak teh? Cek budakna taplak. Mama taplak. Sabab aya anak nama panon nanyo taplak, panon batin nanyo taplak. Dagan tika dia jeung deuleunana. Tah ka Allah ge kitukeun. Ngan bedana ari mamah mah aya irungan, aya bibiran, aya Allah kumaha ngabayangkeunana tong dibayangkeun. Da laisa kamitslihi syai'un. Tos we yakini. Naon cenah? Naon dia? Makhluk, benda, hakikatnya menang nyeun saha ieu? Jadi di tukang dia ya saha? Katempo teu? Ku batin katempo? Terlihat dengan batin? Diyakini dengan kalbu bahwa di balik selampai ini ada apa? Lain di baliknya lain. Di sabatineunana tuh lah. Kudu kitu suka ngomongna disabatineunana. Iya ku aing kapangi dibere ku Allah bieu karunya cenah eta si Jejen keur ngajar dulu-duluna kana kamaripatan di satukangeun bisa dikorehan di sagigireun bisa dikorehan di sabatineun kapangi di sabatineunana aya naon eta teh naon cu kaharti bieu kaharti di sabatineun benda teh aya naon eta teh ilmul yakin eta teh can terpenuhi ihsan ucu encan sebab itu baru pengetahuan atas informasi dari si Uwa tong ungek-ungek teuing ente can beres ya panyata geus diterangkeun mah geus atuh Uwa rek cukup dina sirah kudu tembus kana rasa eta kudu tembus kumaha tuh nemuskeunana kumaha nemuskeunana ilmu mah dina sirah rasa mah dina qalbu ilmu mah nasirah ari rasa mah dina qalbu jarakna ngan dua jengkal jarakna ngan dua jengkal keteta deket engkau deket tapi jauh engkau deket tapi jauh nah kumaha tuh carana wa hayang ngucurkeun eta kanyaho nu geus dieceskeun tadi tentang ningali Allah teh geuning kitu dikucurkeun ka dieu kudu kulatihana beunangna teh kulatihan teu bisa ku pidato ieu mah geus teu bisa. Lajan profesor, doktor, super profesor, botak ka bujur-bujurna. Arek nyebut nu hareup bi teh. Ngan bisi dianggap porno saya teh. Mentak botak da bujur mah teh baheula ge botak wae. Aduh, ai maneh cing ngarti we atuh. Urang bereskeun ka karek rek salam. Tunuh hees balik jung kitu lah. Tong gandeng jeung saya.
Tapi yang ngaji mahal ya mah Pak. Ini ngaji mahal ini Pak. Lain muji-muji mana? Pangersa-pangersa aja kan sangeun ngabahas nu ki atuh nuhun. Dengan alasan apik, dengan alasan sieun ti soledat, jadi teu dibahas. Akibatnya jelema jadi teu nyaho. Wayahna we nu kieu mah kudu meunang resiko. Mun tukangan aya nu nyebut ajangan janjin teh sok hareup teuing ngabahasna. Da memang kudu hareup nu kieu. Jadi lamun maneh di tukang teu kahareup nya teh salah. Hadena anak paingan ku Allah anak diangkat heula jadi rois nasional, diangkat heula jadi syuro internasional. Jadi wani we ngomong kieu di Malaysia di mana rageg Pak nu menta nu hayang pembahasan kieu rageg. Ieu mah kalaka overacting we, becus ngadua meusan pada boga kaluar biasaan dipajang-pajang hareupeun jelema, tu jelema teh muji ka sia. Pada boga kemampuan kitu patut, kitu masih limbat ge bisaeun. Manu kitu we da hebatnya eta ilmuna, bisa ngejet botol teh kajauhan. Nu kitu mah euy ilmu encek ke becuseun. Kumaha carana ngolah energi bumi? Kagaiban nu kararitu teu kudu ge make iman. Cukup ku energi bumi tuh mun mah latihannya terus maneh tahan napas tuh. Lila kalilang kayak tenagaan mana bisa medol botol teh kajauhan huarik nu gitu karomat teh ngapa kancang lempang nalur eta budak ge bisaeun ngaleungit Hindu ge bisaeun tong sok agul teuing kudu kitu patut nya kade di urang terlalu ngagul nu kitu jadi nu disebutkan wali teh jelema sakti jadi kasaktian nu dipujina teh lain katakwaan tapi kasak hebatnya wali anu bisa ngapung dipetakeun teh ngapungnya teh peuteui kana kelapa tungtungna jaka tingkir gelut terus jaka tingkir teu pernah salat talung-talung teh si kian santang mah meusan maka aya alhamdulillah tapi salatna mah terkatembo deh kian santong les leungit teh dasar negara aing isah tika naon teh tadi teh ngomong teh isan teh kumaha isan teh ningali ka Gusti kumaha naon seperti taplak menang saya teh cineneng katempo ku si Ujang salakina naon cenah ngomongna ai cek budakna tah ka Allah ge kitu kaharti ku otak tengus kana rasa can tah kitu jujur encan ari uyah asin ilmu atau rasa sia ilmu tama karek beja yen uyah asin ilmu cenah uyah asin aya ngarasa mah tak eta rasa teu ngomong deui naon euy nek pangneangankeun buah nu eueuh di urang pangneangankeun buah nu eueuh di urang cak korma geus ngasaan maneh heueuh hese ah tin rada jarang lah loba nucannya tin itu enak agak ngeres anjeunna tin itu enak tahu bahwa tin itu kapan Anda tahu dari mana Anda tahu jadi Anda sudah punya pengetahuan merasa kitutnya tauhid nu beredar di Indonesia teh tauhid ilmu ngagolakeun hulu teu nemus kana rasa teu nemus kana mantak torojol nu disebutkeun muraqabah sep kancangan cep geus peuting cep mun aya kieu berang keneh heuh
kuduna uah jam 10 eureun tadi ngaji teh da ana ge hayang eureun teh tadi wassalam capek isukan kudu pidato di lapang yang hareupan jelema 7.000 isukan coba ana naon disebutna teh atuh penanggung jawabna tuh asup kana mura nu mantak dina grog diayakeun tiap bulan diajar riyadho. Alhamdulillah nembe kirang langkung 60 urang nu sok hadir. Urang nagrog sok ngarilu tara euy. Baksit asoknya malam Jumaahnya. Hayo ucuh hasep mumpung wah hirup keneh. Engke karasana manfaat ajengan jajan mun geus maot. Aduh kaburu maot euy makrifat teh encan ai keur aya urang bareto gagabah. Teu diwaro ajakanana. Engke geura. Kumaha mun anak tereh maot da loba babaturan anak anu ngarora keneh geus maraot loba ajengan aun caringin karek 60 tahun pupus ajengan nu di Cianjur tadi sekitar sekian pupus ajengan opan enom keneh pupus da anak ge meureun sah-sah wae maot umur sakieu sah kahayang mah hayang naon hayang meungpeung anak aya keneh. Aduh, itu natungtung letah omongkeun teh. Tadi mah diomongkeun ku ananya keur ngaji tafsir mah tadi. Ayeuna mah teu wani sok jadi fitnah. Sok jadi fitnah. Ngadenge beja nu disebutkeun waliullah. Ngadenge beja nu disebutkeun waliullah. Eta teh langsung ti barang bijil tina beuteung inung waliullah. Bodoh heula. Malah belegu heula bengal heula cara Sayyidina Umar soboh belegugna ge heueuh Sayyidina Umar mbak kuda ulah sok dieceskeun hormat. Mana lebih nakal antara Umar di waktu muda dengan kita sekarang? Umar itu lebih jablong dari kita. Tapi kenapa ketika dia sudah menembuskan ilmu yakin menjadi ainul yakin, hakul yakin, dia berubah menjadi orang yang paling adil. Yang namanya Rabi'ah Adawiyah. Kita ajengan wani ngomong gitu. Saya mah geus berkunjung ka makamna geus. Geus ngawangkong jeung juru kuncina. Akang geus. Duitna bea ku udud. Hegerana rarabung ka si Umi ka dieu. Lain ngalasesa sama lain bangun curiga wae ka saya teh. Saya teh dianggap jelema panjang kokod. Sok tuna cepet tabungkan. Tami kasawe mikeun nama kanu aya di dieu ke panitia menakiban tah mi sok ana setor saanu kiceuna mah ieu keur ka Mesir ieu cuk urang ngalongok dunungan mana wa Firaun eta si uwa cenah ngahina ka aing da orang tarekat mah kitu sih teh tara muluk-muluk sosolehan hayang jadi anak buah Firaun mung gitu pengen jadi anak buah Firaun nggak mau rumasa merasa tuhnya jelema geus tembus kana rasa mah memeh wawuh jeung anak mah maneh teh bola hayang jadi anak buah Firaun mung rumasa entah syariat wawuh jeung urang maneh jadi beda cara berpikir tah dunungan. Wah jangan menghina saya. Oke. Anda punya pegawai kerja di sawah dari jam 7 sampai duhur, istirahat duhur, lalu pegawai Anda ketika dilihat tidak ada di sawah, ketika Anda cari ternyata sedang main layangan. Begitu dikatakan, hei Jang kerja, apa kerja? Kamu itu kan kerja di saya. Memangnya kenapa?
Ya kerja dong, nggak mau weh. Kan kamu digaji jang, Allah duit